Assalamualaikum, wilujeng wayah kieu sedulur, kumaha daramang? Eta kamari rerencangan kieu nyariosna teh. Ngonten wae cenah ayeuna mah, tujuanana naon cenah. Eta teh cenah sarua jeung ngemis cenah urang ngonten teh. Deh cek abi teh sanes kitu a. Abi ngonten teh tujuanna mah keur silaturahmi cek abi teh. Tadina nu teu kenal jadi kenal ta eta. Beda atuh cek abi teh ngemis kitu nya, ngemis jeung ngonten mah. Sok tingali cek abi teh dinu video abi aya teu pernah nu menta-menta gitu atawa kirim bunga, henteu abi mah cek teh nya. Aya nu support wae nya alhamdulillah, eta mah ikhlas cek abi teh kitu. Ridho anjeunna kanggo nyupport abi. Keur naon eta teh nyupport teh nya? Keur nyemangetan lah gitu, nyemangetan ka abi nyupport teh. Ari nu ngemis mah menta-menta. Tah sapertikeun aa ayeuna ka dieu teh kan menta kopi jeung rokok. Tah eta nu disebut ngemis mah cek abi teh kitu. Eta mah langsung bareureum ieuna sepilna jeung beungeutna. Beda atuh da abi tujuanana di dieu mah lain menta-menta.